Aduh. Nah, si Haji mah nyieun imah teh kieu euy. Warna batana ge beureum deui, asa tesrek kanu hate ieu. Beusi teh lalempeng deh. Naon ieu rapia diajiran lain jukut. Tebaleg si Haji mah ngaborong teh euy. Kamana ya si Haji na ieu? Tuh, itu. Ji, Ji, dia Ji. Ah, ieu bata laleutik. Naon, Bos? Kuwi mah batana hayang nu balaradag gitu tah. Lila atuh saencrot-saencrot atuh. Jeung ieu naon? Tadi anggeus-anggeuskeun. Beusi dirapiaan. Teh lain jukut diajiran. Kumaha ieu teh? Yeuh. Batur mah hayang, mang ieu teh di ku abdi teh, abdi pemborong informasional. Batana kuwi mah hayang nu balaradag. Jadi tereh nerapkeunana naon sakieu-sakieu atuh lila borongkeun teh. Bos, anu badag mah lain bata. Naon? Bata hebel. Hebel tah nu kitu naon? Anjir. Naon ieu? Mah hade, Bos, hade. Ah, aduh acan, Bos, anjing. Naon bata mah nu rudul kieu? Wajar, Bos, tinu kieuna paling ge, Bos, wajar. Tipu ditu. Ah, Nah, Bos. Nah, Henteu srek warnana oge, henteu srek. Emang kieu, Bos, warna bata kieu, warna kieu emang kieu. Teu srek, teu srek. Sae, Bos, sae, cek abdi mah ieu teh. Semen. Semen naha? Sae itu semen asli. Upuy mah semenna hayang anu opat roda nu leuwih hade. Tilu mah tuh ganyil. Beusi tingali beusi teh lalempeng kitu. Sok keker keker keker. Keker. Encan, Bos, encan. Ah. Bisa dipret, Bos, ieu teh. Ieu naon ieu? Ikit. Ah. Sesa-sesa. Emang mau make janela? Hah, kumaha ieu teh? Hah? Aing goblok gunungan. Baleg ah.